Sebutkan. Kengeng 2.000 asal sebutkan minimal 5 bagian awak ku bahasa Sunda. 10 menit bu waktunya. Itu mesti ka 10. Ji. Pangambung terus ramai. 2. Tong di eta tong di waktu. Guru Panangan. 3. Tadi jadi 2 deui. 4. Ya 4. 5. Halis. Oke, yeay. Sebutkan nami-nami benda-benda nu aya di sekitar di dia ku bahasa Sunda. Bahasa Sunda. Enggak hitung akbar. 2. Kursi. 3. Kaca. 4. Awi, 5. mana awi? Itu. Genep. 7. 8. Tuh, ya jadi. 8. Jauh. Oke. Kenapa tanya kalau pause lah. Mohon Ibu. Sebutkan 5 kesenian anu aya di Jawa Barat. Aduh. Ibu nu kesenian anu aya di Jawa Barat 5. Asina kesenian. Oh, kesenian. Tarian naon? Jaipong. Terus tarian barongsai. 2. Salian di tarian nu sejen kesenian naon deui aya? 3. Naon atuh Bu eta teh gituan be. 4. Jaipongan terus 5. gendang anu gitu Bu. Genep. Angklung. 7. Gendang. 8. Ibu. 8. Jurus naon? Satu. 10. Tos. Tenot. Pamegetna ka dieu. Kela pause. Jan. Sebutkan kela atuh tong kela. Jan. Jajan 2.000 sebutkan ngaran-ngaran kadaharan khas Sunda. 5 hiji peuyeum 2 Ji. dodol 3 2. 5 3. 4. 5. dodol Genep. dicililin naon dia karek 3 7. wajib 8. lepet boleh bala ibu tanya Bu Jan. kela akbar minimal 3 berarti nya 3 banyak tong ngabatingnya sebutkan minimal 3 ngaran sato ku bahasa Sunda 5 huruf A. Hiji. 2. Anjing terus 3. anjing ya Bu 4. A. 5. Buruin naon Genep. 7. ayam lain apa ayam 8. anak ayam 8. anak entong Tas. yang ibu 2.000 sebutkan 5 kadaharan khas Sunda tinu aci cilok cireng cipai cipak oke nuhun ibu Bu atas sudah tinggal 2.000 mari kita pulang hatur nuhun bye bye